Regang awi nyuara lir hatena teu narima mangsa anteng neuleuman kaheman teu nyana kagupay deui baturna. Berdei rek neang kembang mekar ikan urek nyesep madu kembang Jepang rasa mugi can ayak nu nyorang tapi gening kes nyampak dei uli. Regang awi nyuara lir hatena teu narima mangsa anteng neuleuman kaheman teu nyana kagupay deui baturna. Berdei rek neang kembang mekar ikan urek nyesep madu kembang Jepang rasa mugi can aya nu